Brat. Aing tas dahar bieu. Sok pangnebakeun jeung naon aing dahar bieu. Nya teuing atuh anjir. Ya, amuan atuh curug arang, amuan. Anjir, mie agul dahar jeung daging Jeung oge. naon? Jeung daging? Apa maneh ha? Nya apal atuh kumaha atuh situ dijorok anjir jiga budak teh ieu aki-aki. Ampun. Nah haja aing mah panas maneh kehed. Pamer aing. Ceng nu aing ieu. Aing dahar jeung naon bieu? Amuan. Jama roti sia mah. Lain, aing lain jama roti. Naon atuh sia? Sok tebak atuh. Kira aku di dinya katebak ku urang dinya tuh bisa nebak. Ya sakali deui, sakali deui, sakali deui, sakali deui. Tah, tah. Tah. Sok naon? Sia mah teu make deungeunna sia, teu make deungeunna tah mah. Naon tuh? Bau tarasi kehed sia bieu mah. Saha jeung tarasi anjir. Bau tarasi sia. Lain. Naon sia? Anu can dahar urang mah. Bieu mah urut gagarobool leungeun mah. Gagarobool. No, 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 no. Gagarobool mana bieu? Heeh. Lu balik sia.